Kan. Punten. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Amma ba'd. Qawlu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yunkihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Al hadis atau kama qala. Wa qala aidon la yaqmudu qaumun yazkuruna Allah ta'ala illa haffathumul malaikatu wa ghasyiyatuhumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa zakarahumullahu ta'ala fi man indahu. Al hadis atau kama qala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah masami'a qalbi li zikrika warzuqni ta'ataka wa ta'ata rasulika wa amalan bi kitabika. Allahumma aghnini bil ilmi wa zayyinni bil hilmi wa akrimni bit taqwa wa jammilni bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puji syukur hak Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah dina ungian ayeuna dina dangat ayeuna urang sadayana ditakdirkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala tiasa dipasihan kesempatan sehingga orang sadayana tiasa bermuajahah di ieu majelis, di ieu tempat kalayan anu kahiji saja karena Allah subhanahu wa ta'ala. Niat orang sadayana lillah ngalap ridho Allah subhanahu wa ta'ala, sejak silaturahmina, sejak tolabul ilmina. Mudah-mudahan atuh urang sadayana ku ngalangkungan ieu tolabul ilmi, ngalangkungan ku zikir, ku tawasul tadinya, ku aosan-aosan anu diaos ku urang sadayana senantiasa urang sadayana aya dina lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Naon margina sakumaha anu we tadi dina hiji keterangan hadis la yaqudu qaumun yazkuruna Allah ta'ala illa haffathumul malaikah wa ghasyiyatuhumur rahmah. Tepati-pati tiup hiji kaum hiji jamaah iwati eta hiji jamaah hiji kaum teh yazkuruna Allah ta'ala, zikir ka Allah subhanahu wa ta'ala, maoskeun surah Al-Fatihah, maoskeun ayat-ayat Quran, maoskeun sholawat sareng zikir-zikir anu sanesna, illa haffathumul malaikah, terkecuali eta dina hiji riungan teh Allah melak, Allah nyimpen pirang-pirang malaikat di eta sakuringna. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, jeung Allah minuhan di eta tempat, di eta majlis teh kasih sayang rahmah. Wa nazalat alaihimus sakinah, jeung ngalungsuran Allah ka eta riungan teh as-sakinah, katentreman, kanyamanan. Wa dzakarahumullahu ta'ala fi man indahu, jeung yakin mudah-mudahan urang sadayana cing disebut ku Allah subhanahu wa ta'ala. Muga Allah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat miwa salamna mugi sapaposna dilungsurkeun ka kersana junjungan alam Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teka kantun ka keluargina, ka para sahabatna, ka tabi'in, atba tabi'in, tuluy ka urang sadayana selaku umatna anu mudah-mudahan
urang sadayana mengikuti kana ajaran manehna bae dituna urang sadayana berharap mudah-mudahan urang sadayana keng syafaatul uzma jagat yaumul qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak sadayana anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah panginten urang kamari periode kamari panginten naon namina teh jeda-jedana sakedik hari-hari besar, dimulai hari raya Idul Fitri, kemudian disambung ku hari raya Idul Adha, disambung deui ku hiji Muharram tahun baru Islam, disambung deui kamari ku hari kemerdekaan. Ye hajat-hajat anu urang terlibat. Di antawisna panginten nauki dan deui kamari urang syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Urang sebagai warga negara Republik Indonesia ya, hari ulang tahun kemerdekaan negara Republik Indonesia anu ke-77 ya, alhamdulillah urang dugi kadangan ayeuna masih kena dipaparinan saur paripos namanya kemerdekaan ya, kemerdekaan kalayan kebebasan dina sagala rupi. Talab ilmu masih kena urang bisa kerja damel aktivitas masih kena biasa. Daya sanes kanggo mempertahankan kemerdekaan mah meureun hiji meureun urang mah ya ibadah we seueur ngawas we ya itu nama eta kanggo mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia. Ya kokituna meureun urang seja syukuran ka Allah, seja nganuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan ieu negara Republik Indonesia mudah-mudahan sing kokoh, sing giat, sing dilungsuran ku kabarokahan. Law anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakah. Lamun hoyong jika seandainya di hiji lembur, di hiji negara, di hiji kampung amanu wattaqau, iman sadayana, takwa seseueurna jalmian takwa, jalmian iman gareto ibadah gareto talabul ilmina la fatahna alaihim barakah. Maka Allah kalungsuran kaberkahan ka eta hiji tempat ka eta hiji negara. Nah, begituna padenan kamari urang tos memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan negara urang tercinta. Cinta ka negara urang? Nah, cinta. Sarua simoge hubul waton minal iman. Cinta tanah air itu sebagian daripada iman. Nah, sehingga orang kedah cinta ka negara urang nyata negara Indonesia. Kali ti eta panginten aya sanes ku syariatna para pahlawan-pahlawan, para pejuang-pejuang anu memang seueur anu teu tiasa kaeta para mujahid-mujahid anu parantos memperjuangkeun kana kemerdekaan urang sehingga urang tiasa sapertos kieu, sehingga urang sadayana tiasa bebas ya, milih di pendidikan, ngaosna, aktivitasna, pada melanana. Beda jeung urang ketika sateu acan urang merdeka. Nah, aya sanes ieu syariatna para pejuang, syariatna para pahlawan-pahlawan. Utamina para ulama-ulama meureun anu terlibat ya di ieu kemerdekaan ternyata seueur para pahlawan-pahlawan anu memang di jajaran ulama-ulama ya. Para pejuang anu tiasa disebatan hiji-hiji. Mudah-mudahan para mujahid-mujahid, para pahlawan-pahlawan mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala tempatkeun dina tempat anu mulia ku Allah Subhanahu wa taala. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ninggal kana syariat Indonesia ngelawan penjajah, bambu runcing ngelawan bedil, bambu runcing ngelawan bom, bambu runcing ngelawan naon deui teh ngelawannya alat-alat teknologi anu canggih. Cek syariat lamun teh mah awi jeung bedil tuh nanaon ada awinya eleh we nu aya. Tapi geuning ningali syariat tapi atas dasar kekuasaan ya. Qudroh Allah Subhanahu wa taala itu bisa terjadi. Nah, sehingga
zohiriyahna sareng batiniyahna kedah sinkron. Berarti meureun para sanes meureun deui para pejuang-pejuang kapungkur lamun cek paripaosna mangan sakadar awi berarti teu saawi-awina. Lamun teh mah perang dengan sakadar perang-perang berarti aya hiji anu terlibat secara batiniahna anu jadi power, anu jadi tenaga sehingga Indonesia tiasa merdeka. Pun begitu juga urang sadayana dina ngalakonan aktivitas urang sadayana selain daripada urang mempertahankan karena kesehatan fisik, berarti menurut urang ge kudu mempertahankan karena kesehatan batin. Utamina lepet kata Nabi cicing di hiji tempat nyata di majlisil ilmi. Berarti lamun tolab ilmu secara sepintas urang mubara naon klinik hatena ya, dokter ya tempatna ya. Jadi lamun galau-galau nya ngaji we ya. Sabab terus tantos dina ieu hadis dia wa ghasyiyatuhumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah. Dipinuhan ku rahmah kasih sayang, dilungsuran ku sakinah katentreman. Matak adem ayem we nya di pengajian mah ya. Kayak bubar di pengajian nya ribut deui we. Matak salah sarios daripada riyadun raudhatun min riyadil jannah. Taman di antara taman-taman surga teh nyaeta majelis ilmi. Sehingga mudah-mudahan atuh naon ilmu anu kaserap rek ngarti rek teu ngarti, rek paham rek teu paham, bahkan rek diamalkeun cenah teu diamalkeun kira deui insyaallah. Mudah-mudahan urang sadana kenging kafadilahan kaunggulan dina tolab ilmu. Itu kaunggulan dina tolab ilmu. Asal diniatan niat karena Allah Subhanahu wa taala, urang sejak ningkatkeun katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Ya intina ai takwa teh naon imtisalu awamirillah wa zinabun nawaihi. Ngajalankeun kana perintah Allah sareng ngajauhi kana larangan Allah. Termasuk urang dina masalah keimanan ya. Berarti urang ngayakinkeun ningkatkeun kana ayana Allah Subhanahu wa taala di antara bisa nurun iman teh ya. Termasuk ieu syariat-syariat Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atas dasar ajaran manten dugi ka ayeuna ajaran Islam diaji, ajaran Islam ayeuna lestari dugi ka ayeuna, itu berkat perjuangan Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata aya dina kalimat tauhid, puncak daripada kalimat tauhid aya dina kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sehingga sok sanaos nekatkeun kana ayana Allah, tapi teu nekatkeun yen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai panutup sadana Nabi teu sah sahadatna. Ya, tak aya dina kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita maksudna sakadar naon sakadar namina teh muqaddimah ataupun intermezzo kanggo urang sadayana dina kasumangetan di Indonesia ieu ternyata urang merdeka teh geus 77 tahun. Duka ayeuna antos aya nu langkung 77 tahun teh aya nu ngalaman sateu acan penjajahan teh. Aya nya antos teu ieu para ieu terus naon teh usia terus sakedik anu memang mengalami kapungkur kumaha perjuangan baheula. Sakola ge susulumputan. Sakola ge susulumputan. Ayeuna mah bebas ya. Termasuk meureun urang kamari 2 tahun kapengker nu urang hese terek ruang diung teh. Da aya naon teh? Aya Covid teh ya, aya itu teh ya. Ku ayeuna mah meureun. Terus alhamdulillah meureun tos bebas, tos sagalupi sehingga terus mulai marak deui, terus mulai meriah deui. Hingga kamari disakaliguskeun, dinyakeun kamari ekspresi di masing-masing naon jiwa setiap masyarakat teh ditumpahkeun di acara muharaman, di acara
17 Agustus 77 berarti orang teh merdeka teh Indonesia. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sekali deui ya negara Indonesia mudah-mudahan cing nusuran ubadatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Lestarinya negara Indonesia. Salajengna insyaallah meureun kapayun ayeuna jadwal fikih, ilmu fikih nomor ribut tauhidna. Ayeuna ilmu fikih, ilmu syariat. Bahkan upami seorang Imam Sufi mah disebut ilmu fikih teh al-ilmu bi ahkamis syar'iyyati al-amaliyati. Nyata hiji bab ilmu halaman nerangkeun pirang-pirang hukum syariat al-amaliyati anu bangsa amaliyah pagawean. Ari ilmu keimanan anu diatur ku ilmu tauhid mah eta hubunganana sareng patekadan hate hubunganana. Ari ilmu fikih mah hubunganana jeung syariat sareng amaliyah pagawean katingali zahir. Beda jeung tauhid, beda jeung ilmu akhlak, ilmu tasawuf, benten. Ari ilmu syariat mah nemrak. Ilmu fikih mah. Jadi upami diibaratkeun iman Islam ihsan teh berarti Islam ya. Jadi Islam anu diatur ku ilmu fikih. Jadi ruang lingkup Islam dina pemahaman dina rukun Islam anu kahiji rukun Islam teh syahadat. Anu kadua salat, anu katilu zakat, anu kaopat puasa, anu kalima munggah haji kabeh. Anu mah jalan. Eta ruang lingkup anu diaturna ku ilmu fikih, ilmu syariat. Mantap upami diibaratkeun ilmu syariat teh diibaratkan seperti perahu nemrak dari ilmu fikih. Sami tetap sebagai hukum daripada hukum syariat sumberna Al-Qur'an sareng hadis. Al-Qur'an janten padoman, hadis ya. Al-Qur'an hadis kayak aya ijma sareng kias. Di antawis eta aku margi dina hukum syariat ilmu fikih mah beragam cabang-cabangna, sehingga khususnya di urang sadayana dina furu dina masalah hukum fikih teu aneh upami dina masalah bab amaliyah dina ibadah seueur berbagai macam pendapat, termasuk dina salat, termasuk dina wudu, termasuk dina tata cara anu sanesna. Sabab patokanana fikih imam mujtahid mutlak dina ilmu fikih itu opat. Upami dina naon namina teh mazhabul arba'ah. Imam opat madhab teh patokana kadinya. Anu kahiji Imam Abu Hanifah. Eta madhabna madhab Hanafi. Periode anu kadua ayeuna Imam Malik bin Anas. Anu madhabna madhab madhab Maliki. Anu katilu Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, eta madhab Syafi'i. Anu kaopat Imam Ahmad bin Hambal, tetapi madhabna madhab Hambali. Tah urang mengakui kana opat madhab eta nu termasuk imam mujtahid mutlak. Itu namanya imam mujtahid mutlak. Anu memang dikategorikan sebagai kailmuanana itu luar biasa. Dina hikayat Imam Syafi'i itu dugi ka usia 12 tahun berarti kelas genep itu geus apal kitab Al-Muwatta tos kantos aya Al-Qur'an mah 8 tahun tos katarar Al-Qur'an. Itu berarti kecerdasanana pangkat ulama-ulama eta qadimin Imam Muslim itu luar biasa. Sehingga diakui anu opat imam eta imam mujtahid mutlak. Jadi maksudna teu aya deui anu naon cek paripos nama lah tandingan atau lebih kumaha. Nah, di antawis anu dina masalah fikih aya beberapa pendapat dari opat madhab nah urang
condongna ka saha ka madhab Syafi'i ka Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Nah di antawis opat eta hikayatna itu saguru saelmu. Imam Hanafi guruna Imam Maliki, Imam Maliki guruna Imam Syafi'i, Imam Syafi'i guruna Imam Hambali. Itu saguru saelmu ya. Kita kayak paripaos istihadul ulama rahmatun, perbedaan pendapat ulama itu rahmah ya, kasih sayang. Makanya orang gara-gara masalah beda saletik nah, dina masalah sholat utamina dina masalah pembacaan jadi ngomong atau napi jadi pasea mustahil mutlak make aya opat tapi laku urang sehingga anu kedah kurang dipahami nah dina masalah fikih dina masalah seueur beberapa pendapat termasuk mazhab Syafi'i nawawi ge aya sabaraha pendapat aya kaul-kaul deui betulna ya di antawisna dina masalah kaifiyah dina masalah ibadah nah, sehingga teu aneh dina masalah fikih dina masalah fikih, dina masalah ilmu syariat. Eta di antawisna enten anu disebut ilmu fikih nyaeta ilmu tentang mempelajari tentang hukum-hukum syariat ya. Hukum-hukum syariat anu memang bentukna amaliyah atanapi bentukna padamelan ya, ibadah. Di antawisna salat kudu katingali ya. Teu aya salat secara ceuk paripaosna nggak sholat can, nggak iraha, nggak bukan anak hati bisa. Walaupun ke ayah sholat secara zuhiriyah, ayah sholat secara batiniyah. Ke diaturna, kita deh tambah. Kalau sholat secara zuhiriyahna, secara hukum syariatnya, ilmu fikih. Kayak ayah sabaraha hukum-hukum syariat, istilah-istilah hukum syariat. Ya tahu sih. Itu salepat, lamun bisa kan ada orang mah nggak sholat. Sholatnya sholat hakiki, cina sholat secara hati, lepat, tetap ditinjaunya, ditelena ku zohirnya. Non faidah na ilmu fikih, kata nabi buah na ilmu fikih teh, daya sanes imtisalu awamirillahi wajtinabun nawahihi, ngajalankeun kana parentah Allah Subhanahu wa taala jeung ngajauhi kana larangan Allah Subhanahu wa taala. Eta naon? Haqiqatu at-taqwa eta teh hakikat takwa. Jadi naon ari takwa? Ya takwa mah ngajalankeun parentah Allah sareng ngajauhi larangan Allah. Wa biha tahsulu sa'adatud daraini. Daya sanes supaya hasil supaya orang selamat di mana sa'adatud daraini. Nah, selamat dunya jeung akhirat. Nah, kita fadilah. Ya hukum-hukum dina masalah ilmu ruang lingkup dina masalah fikih ya. Utamina ya orang condongna ka Imam Asy-Syafi'i. Tak aya aturan dari hukum syariat. Tekenging urang cuma comot. Salatna Imam Syafi'i, wuduna Imam Maliki. Puasana Imam Hambali tekenging. Taufik teh eta mah ya. Saya istilah taufik cuma comot. Tekenging dina masalah ibadah di canak anu gampang na hunkul tetap orang kedah naon namina teh milih salah sahiji mazhab sa urang kedah bermazhab urang mah ahlus sunnah wal jamaah ya minimal urang ti guru-guru urang we nah nya salajengna di antawis ruang lingkup dina lebet eta ilmu fikih anu paling pertama bakal dibahas tentang ahkamus syar'iyyah, pirang-pirang hukum syara. Sabab dina kahirupan Islam mah diatur. Ya. Secara syariat dina amaliyah aya aturanana. Jadi sagarupa aya aturanana. Namun teu aya aturan, nah kacau teh ya. Sehingga Islam itu diatur ku ilmu fikih sehingga aya disebut ahkamus syar'iyyati. Nyata pirang-pirang hukum syara, hukum agama. Adapun pirang-pirang hukum syara itu diantawisna aya 5 nu disebut hukum syara. Kayak istilah-istilahna nu kurang dipahami. Anu kahiji aya anu disebut
al fardu disebutna fardu atanapi al wajibu wajib. Dina hukum fikih ge aya disebut wajib. Bahkan berituna muradifna persamaanana aya maktub, aya wajib, aya rukun, aya lazim. Ya. Naon atuh ari disebut wajib? Yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Diganjar fa'iluhu jalmi anu migawena lamun teu ama dipigawe diganjar wa yu'aqabu jeung disiksa tarikuhu lamun teu ama ditinggalkeun sapertos ngalaksanakeun salat fardu salat wajib sabab salat anu ning waktu hukumna fardu. Berarti lamun ninggalkeun salat fardu disiksa dora taya anu janten kunci amaliyah teh salat sehingga seueur babasaan orang Islam jeung non muslim jeung orang kafir teu beda jauh ayeuna mah kalakuanana cenah kitu dina cara berpakaianana geus sarua dina cara kadaharanana sarua keneh dina hiburanana oge sarua food fashion fun food makanan fashion pakaian fun hiburan cek bahasa Inggris nama tah anu ngabedakeun teh naon ayeuna salat man taraka sholatan khamsah amdan muta'ammidan fajazauhum jahannam khalidan fiha sahaja ma anu tinggalkan salat 5 waktu tur dihaja maka dibalas dilanggengkeun di neraka jahanam. Ciri mukmin osok salat 5 waktu, ciri kafir tara salat ukur nyatu. Ciri mukmin osok salat berjamaah, ciri munafikin salatna ukur si 5. Aduh, munafik cenah salat 5 teh keur lalaki. Aduh, teu di masjidnya. Di masjid. Namun sholat ulah talang ke ulah sok di engke namun sholat tong hara rese ku malaikat sama diteke ya intina berjamaah ya 27 derajat. Jadi ternyata berjamaah teh upami 27 derajat teh lamun teh mah urang coplok hiji teh aya keneh berarti 20 genep. Lamun teu sampurna aya keneh 25 loba keneh kuota teh. Lamun saurang meureun lamun pengkor hiji teh nyebeak teh. Kumaha alternatifna pilih salat wajib urang teu sampurna maka kudu nyieurkeun salat sunat. Nah, jadi salat wajib teh ye diibaratkeun sarung lamun teh mah teu sampurna salat wajibna sarung teh barolong. Boh bolong ku rokok atau napi boh bolong ka nanti disebut teh ka kait ku naon ku paku tah kumaha cara nyampurnakeunana berarti disampurnakeunana ku bubututan ya ku bubututan ku sempil di naon ditama ku naon atuh nyampurnakeunana ku salat sunat ulah sabalikna ari salat sunat getol ari salat wajib salat tahajud ngedeluk 10 rakaat nepikeun katinggalkeun salat subuh sarua wajib ngumpul-ngumpul bubututan hayang jadi kain ari kitu kan. Ya. Cara ka ditu ka dieu, puasa sunat ka ditu ka dieu, aya salat wajib. Henteu. Nah. Nah, ieu nu disebut fardu, nu disebut wajib ya. Yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Dilaksanakeun diganjar upami dilaksanakeun jeung disiksa upami ditinggalkeun. Hukumna fardu. Anu kadua as-sunnatu, anu kaduana sunnat. Seueur ieuna muradifna aya mandub ke istilahna teh. Aya mustahab, aya hasan, aya tatawwu, aya nafilah. Yusabu fa'iluha diganjar upami dilaksanakeun wala yu'aqabu tarikuhu jeung teu disiksa lamun ditinggal. Mindsetna atau nabi ieuna lamun sunatna
dilaksanakeun diganjar, upami teu dilaksanakeun teu disiksa. Tapi upami teu dilaksanakeun teu meunang pahala. Lain teu naon-naon kade. Dina ieu ge lain teu naon-naon nya bahasana. Kumaha hukumna ari puasa Muharram? Sunat. Ai sunat teh kumaha hukumna teh? Nya lamun dilaksanakeun meunang ganjaran, teu dilaksanakeun teh teu naon. Rata-rata orang nyoba terakhir da teu naon, teu naon we. Kumaha hukumna ba'diyah, qobliyah? Sunat. Oh, ada sunat mah dina teu ge teu naonnya. Teu nya, teu we. Tungtungna teh wajib teu sampurna, sunat teu laksana. Teu we tungtungan. Urang oge lamun dahar sok hayang jeung salian ti sangu teh sok hayang itu ieu na, hayang sambal hayang itu ieu. Contohnya sepertos as-shadaqah itu sepertos sedekah sunat sedekah. Bahkan as-shadaqah itu tadfa'ul bala. Anu katiluna al-haramu haram. Perkara anu haram. Yusabu tarikuhu wa yu'aqabu fa'iluhu, sabalikna tina fardu, sabalikna tina wajib. Diganjar lamun ninggalkeun jeung disiksa lamun dipigawe. Ieu haram. Di antawisna contohna ngabunuh, maling, zina, jeung sagala rupina. Itu perkara-perkara anu haram anu dilarang dina hukum syariat nyata haram. Aya dia hukum di Arab mah haram alik cenah pemain bahasa Arab besok aya. Namun misalkan hal-hal anu dilarang teh muncul urang mah ulah. Jadi pemain di Arab mah haram teh lain haram secara hukum syara, tapi haram secara bebasaan. Misalkan ya wad haram. Namun kepungkur pas ka masjid di kebun teh pas ka masjid aya budak nganggo sarung meureun muyupu. Aya Habib di jero masjid Habib teh, "Hei, yowat, haram." Budak teh meureunnan soak haram naon goreng meureunnan. Tong dilarang kitu teh muyupu kitu teh kaleureun. Jadi aya di istilah bahasa Arab tuh aya haram. Aya di wallah. Bahasa Arab wallah inni farhan bil marrah misalkan. Jadi aya wallah mah kan harap sumpahnya. Aya harap sumpah mah ketika diucapkan teh wallahi itu demi Allah. Wallahi, tallahi, billahi kan itu tingkatan Nabi. Wallahi terpercaya kene, tallahi terpercaya kene teh billahi. Tapi bahasana dibaca diucap wallahi. Lamun wallah henteu asup harap sumpah hari kitu mah. Apa bahasa Arab dina redaksi Arab biasanya orang-orang Arab menyebutkan kabeneran teh salian ini bener urang mah sok aya bahasa wallah inni farhan nyaan teh urang keur bunga ayeuna nyaan mun ceuk bahasana cius bahasa ieu mah serius sing nyaan aya bahasa istilah haram ieu bahasana haram. Nu kaopat istilahna al makruh resep nu makruh teh dipikarsep makruh teh kumaha makruh yusabu ala tarkihi diganjar kanu ninggalkeunana wala yu'aqabu ala fi'lihi jeung teu disiksa lamun teh mah dipigawe sapertos naon sapertos urang anu bau-bauan. Jadi jengkol teh lain seungit. Bau cek nu resep mah jengkol teh seungit. Al hukmu yadullu ma'al illah. Ari hukum teh kumaha dielatanana we. Lamun teh manekadkeun yen jengkol teh seungit berarti itu jadi hukum makruh. Itu usul fikih aturanna. Jadi pemilu usul fikih aturanna sok aya istilah-istilah kaidah hukum fikih. Jadi ketentuan hukum itu tergantung elat. Mau terjadi hukum, namun misalkan dina hukum dina usul fikih. Jadi setiap acan ai fikih mah tos janten asakna nya, tos janten sanguna. Aya di usul fikih, ari ilmu usul fikih mah proses sampai menjadi sangu teh kumaha. Nah, mata kada paham usul fikih teh gitu. Nah, kadang kala punten hukumnya sok aya wah sana
itu haram. Haram di mana? Nah, speaker haram. Ujug-ujug speaker haram. Tinjau tina usul fikih, al hukmu ya dulu mal ilah. Tinggal heula. Bisa haram lamun eta speaker, lamun ieu mic dinaon? Di dahar, di kerekau. Nya haram. Tapi bisa jadi mubah, bisa jadi siar nu sae. Saupami ieu pengeras suara, misalkan bisa jadi husuk lamun teh mah keur pangajian. Lamun tanpa speaker ieu, mawara langkung ngaji teh. Jika orang meuli speaker, meh ieu berarti meureun manfaat. Aya kaidah fikih al hukmu ya dulu mal ilah. Hukum tinggali kena elatna. Jadi terjadina hukum upami aya sesuatu terjadi. Kumaha hukumna ngecapan daging babi haram teu? Ngecapan daging babi haram teu? Nya henteu ngecapan hungkul. Ayana haram urang jeung babi teh lamun babi di ditu. Nah itu jadi dina usul fikih mata kedah saya dina ketika orang menentukan hukum teh sapertos kitu. Aya kaidah fikih, aya kaidah usul fikih, aya bahasa usul fikih. Urang jeung babi najis henteu? Nya teu najis lamun teu paantel mah. Nah ketika paantel aya hiji naon terjadi kasus terjadi paantelna antara babi anjing jeung urang salah sahiji na base terjadi hukum najis. Aing teh terjadi mah hare-hare anjing-anjing di ditu urang-urang di dieu haram teu? Haram di mana? Nah, gitu. Jadi aya kaidah fikih, aya bahasa usul fikih ya. Tak ketika seueur sabaraha pendapat teh gitu. Seueur kontroversi lah ya. Kemudian dina masalah Jumatan, dina masalah Covid jeung segala rupa nanya kunaon maka jeung misalkan naon salah sahiji naon ngalarang Jumatan ketika ketika Covid terjadi. Ya, ternyata alasanna naon? Alasan di sana dina hiji kaidah bahwa ternyata nyokot menghindari kemadaratan itu ternyata lebih penting daripada mengambil manfaat. Contoh akhirnya kerjaman Covid misalkan, kerjaman Covid ya. Ketika kerjaman Covid, namun kurang misalkan ya ririungan ngaji ya, aduh sok sieun we isi kete batu tepa arepa we ubar teh teh gerering misalkan. Tah menghindari eta teh dina kaidah ternyata lebih penting daripada urang melaksanakan eta manfaatna. Karena ngaji manfaat. Tetapi ternyata secara kaidah bahwa menghindari kamadaratan itu ternyata lebih penting daripada ngambil manfaat. Daripada matak di madarateun mah mending entong. Cik bari maos jadi imam tahfidz luar biasa. Ketika hiji imaman suratna teh panjang. Alus teu? Alus. Suratna panjang. Ketika surat Al-Baqarah. Tapi tinggal madaratna. Makmumna bakal kumaha? Da dina film Dunia Terbalik nih. Si Kusoi maca surat naon teh? Surat Al-Baqarah dina salat Isya dekat dengan surat Maghrib. Surat Isyanya mimiti mah nya rusuh. Mun asa panjang goler anu tuduhan. Daripada ayeuna urang ngamadaratkeun nya geus we tong nyobat manfaat. Itu aya itu. Tak dina salat mah nya umum we nu umum. Aja anu kalita eta makruh ya. Hal-hal anu perkara anu matak babauan ya. Jadi aya ganjaran namun dia mah ditinggalkeun. Tapi eta teh da ari ka babauan teh sok pangresepna tarasi, jengkol, rokok, peuteuy. Eta teh hal-hal anu dipika resep. Kan madarat teh madarat air keur dituangna mah seungit, keur digorengna mah ngan madaratna teh dina nalika buang air. Tah eta matak madaratna jadi makruh teh. Tak cek istilah jengkol bahasana naon? Ketika goreng jengkol, seungit jengkol bau jengkol. Wah, bau. Asa bau jengkol, asa bau teuy, tinggal lewat secara urufna secara umumna. Nu kalima al-mubahu mubah. Jaiz yang mubah teh.
la yusabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu illa binniyati sholihati fayusabu. Anu disebut mubah nyaeta wenang teh ya. La yusabu teu diganyar lamun dipigawe, wala yu'aqabu jeung teu disiksa lamun ditinggalkeun wenang teh ya. Seperti naon dahar ngan aya naon aya catatan illa binniyati sholihah, kecuali diniatan ku amal saleh. Jadi perkara mubah lamun dipidamel moal meunang ganjaran, lamun ditinggalkeun moal meunang siksa. Kecuali lamun ieu mubah teh diniatan ku amaliyah anu sae, maka ieu pada melante bakal diganjar. Teu sakedik amaliyah dunya jadi amaliyah akhirat ku sabab sae niatna. Dunia oge bisa jadi sawina teu sakedik oge amaliyah akhirat anu jadi amaliyah dunia anu teu meunang nanaon ku sabab awon niatna. Sehingga ya perkara anu mubah tuang contohna, bobo contohna. Perkara anu mubah lamun dipigawe moal diganjar, ditinggalkeun moal disiksa, tetapi aya kecualina. Lamun diniatan sae bakal jadi ibadah jeung bakal jadi ganjaran. Tak sok aya doa, Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Bade bobo aya doana bismika Allahumma ahya wa bismika amut meh jadi ibadah. Mata nu tadi teh innamal a'malu bin segala sesuatu kumaha niat. Mata ketika aya sesuatu hal perkara dina amaliyah urang sok aya rasa kecewa, nah, berarti niatna ye beureun urang teu lurus. Ya iku niatna insyaallah bakal timbul segala sesuatu keajaiban ku niatna sae mah. Nyai niatna awon mah niat sedekah hayang dibalas-balas nya moal datang-datang. Niat kumaha niatna. Jadi niat pada sungsuamna teh kebatininya eta. Seperti si riwayat hiji sahabat Jabir radhiyallahu taala anhu ngagaduhan niat anu sae, niat ngagungkeun Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika sahabat Jabir sareng para sahabat-sahabat bahkan sareng Kangjeng Rasul menjelang perang Khandaq menuju kerja bakti gitu di Ciparit. Eta sahabat Jabir hoyong niat sedekah, niat ngamulyakeun ka para sahabat termasuk hoyong ngajamu Kangjeng Rasul. Hiji waktu anjeunna widi ka Kangjeng Rasul mun cek bahasana mah ya Rasul abdi widi heula bade uwi heula. Bade urang mayor lah teh Nabi cek bahasa urang mah meureun. Ada eta sahabat Jabir uwi ka bumi mun ka pojokna beureun neng beureun aya naon di bumi. Biasana urang mayor di bumi, urang ngajamu Rasul, urang tuang di dieu. Aya cenah aya domba nya kambing muda. Kan raosnya kambing muda mah betul kambing kolot, nah, kambing muda nyesok sana kurang becit we cenah urang ya akhirna eta domba teh dipecit soalnya bade nyukumakeun bade mayor sareng para sahabat sareng Kangjeng Rasul becit we sahabat Jabir uwi deui we ka parit etanya sareng Kangjeng Rasul akhirna masak tah bojona sahabat Jabir teh. Pas ketika masak ternyata aya tetesan getih di luhur teh. Kalarasan eta sahabat Jabir teh ngagaduhan 2 putra. Jika budak abi kitu tah sia aji si ieu si datar sakitu tah. Ngecelakan getih. Si horeng teh pas keur mencit domba teh budak teh ningali. Meureun cek budak teh, cenah urang juga si bapak yuk. Sok cenah dede ngagoler. Abi ieu dipencit. Jika kamarinya pertos putrana Buya Ar-Razi nya nu katembak teh. Mata ai kabudak mah ulah sok lamun teh mah aya contoh goreng mah ulah sok di tegong temong. Kan HP wae berarti nu bapana nyekelan HP teu salah tadi di budak teh. Jajan wae
hari indung bapana balanya baik. Tah hiji waktos meureunna pas celakaan getih di luhur akhirna ruwaseun tah ibuna teh. Muncul urang di sahuran. Meureun, jang air rakana teh ruas. Aduh muka dihius digorok ya akhirna. Akhirna meureun bari norok tok tuur. Bari turun kana tangga. Diseureuleuh deui ngagubrak ngantungkeun harita keneh. Jadi naon di istilahna teh sudah jatuh tertimpa tangga bulan. Akhirna meureun nya namina ge istri sahabat nya. Naon teh lah mun urang geus kukuha ka jejerita. Tapi ieu istrina sahabat Jabir teh kitu. Ditinggalnya aya ruasna. Pas ditinggal ka luhur ternyata nyatos cur-cur getih meureun da tapak di naon? Dipencit teh ya. Akhirna itu seueur nyados ke seueur kumaha nya meureun teu acan sumping sahabat dibade kasumpingan Kangjeng Rasul. Hiji waktos nya ku tenang ku tegar teh ya. Itu pangkat derajat para sahabat. Akhirna dibersihan eta darah-darahna. Akhirna digentos ancukan raksukanana barangkali disimpen we di kamar dijajarkeun. Turuban. Teu lami sumping sahabat Jabir sareng Kangjeng Rasul. Meureun ieu tos siap. Da tegar we nya. Ieu siap. Akhirna nya tos naon daging kambing tos disadiakeun sareng para sahabat. Akhirna kumaha suruh Kanjeng Rasul. Ya Jabir mana cenah putra anjeun anu duaan. Yang meureun nyi cenah mana? Barudak nuju bobo cenah kieu. Nuju bobo cenah ya Rasul. Cenah sok pugahkeun cenah kaula hoyong tuang barang-barang cenah putra kaula sasarengan. Ya jeung ngaran jeung Rasulullah posisi budak naon nya kaayaan gitu terus geus puguh gitu nya maot di naon di dina sapali riwayat dina riwayat pertama pas ketika di sahuran kuno janten ramana sahabat Jabir jang meureun dede akhirna nya kukur lo sareng irodah ka rumah budak teh kalaluar duaan teh cing ciri ieu Arina sapali riwayat mah pas ditinggal ibuna teh pas dibukakeun sareng teh keur paciwit-ciwit we cenah keur hareuleuy keur arocon ka rumah tah. Jadi meureun ka rumah kumaha yang niat saena komo ieu niat ngagungkeun Kangjeng Rasul maka ka rumah pun nungsur. Nu kaduana mun dipetik pelajaran sebagai orang tua ketika aya hal-halaan megoreng mah meunang ulah dipayuneun budak kena dicontoh. Ieu dina sapari riwayat sahabat Jabir ternyata itu niat itu tergantung kumaha niatna. Ternyata ieu aya niat sae nya pangkat sahabat nya bahwa keimanan itu luar biasa sehingga diuji na luar biasa. Bahkan Imam Ibnu Mas'ud oge putrana ngantunkeun nuju naon? Nuju kieu tah nuju ngaos. Itu cenah barangkali ngantunkeun sok kubur heula. Yang bukan berarti ayeuna naon yang antep teh asa. Tapi keteguhan keimanan menghadapi cobaan yang luar biasa. Tetap pangkat para nabi, para rasul, para aulia, para ulama, begitunanya begitu para ulama itu ternyata cobaan-cobaan luar biasa. Ngan orang sing yakin ketika cobaan datang ke orang sadayana, mungkin Allah masih ada cobaan di luar batas kemampuan orang sadayana. Maka dina bahasa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ya Allah, jangan timpakan kepadaku beban yang memang beban itu aku tidak sanggup memikulnya. Nah, katanya dina surat Al-Baqarah ayat teh. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Nah, ieu contoh saya. Nah, jadi ternyata niat anu jadi suamna dina sagala ibadah tiasa saya tiasa nimbulkeun karomah, tiasa nimbulkeun keajaiban lamun teh urang lurus niatna. Urang mah tiasa aya ketegaran, ketenangan. Sok sanajan urang cek paripawasna tolab ilmu getol tapi cek syariat itu kumaha kalah beuki sempit ieu padahal tolab ilmu teh kurang kumaha ibadah teh kurang kumaha nya wayahan sing tegar sing sabar ulah bergantung teh kana amal. Ieu hukum nya dina masalah perihal hukum anu diaturkeun fikih. Nomor 5 wajib, sunat, haram, makruh, wenang. Nah,
Oke, aya istilah hukum syara. Oke, lamun fardu mah aya fardu ain, aya fardu kifayah, aya sunat muakkad, aya makruh tahrim, aya syarat, aya rukun, aya batal. Ya, dina salat aya rukun, aya syarat, aya batal. Jadi secara keseluruhan ya tadi hukum syariat diatur ku ilmu fikih, aya hukum-hukum tertentu, aya ketentuan aya nu disebut wajib, aya nu disebut sunat, aya nu disebut haram, aya nu disebut makruh, aya nu disebut mubah. Itu terus diatur. Ya, jadi Islam teh ternyata terstruktur terus diatur segala rupi dina kahirupan. Termasuk di urang oge. Kusabab aya di urang mah hukumna, hukum secara naon berpedoman Pancasila, ya, hukum secara naon cek paripaos nama istilahna tengah hukum Islam. Ya orang mah anut secara hukum undang-undang nu aya di Indonesia. Ya. Bahasa gawe ulah cek aya paripaosna, wah, namun teh mah urang ganti we Indonesia teh hukum Islam. Nah, hukum ieu ulah da eta Pancasila ge perumus Pancasila luar biasa eusina. Nah, para ulama jadi aya makna-makna tertentu. Ulah anti Pancasila tetep nya Pancasila undang-undang san sagarupina ge eta perumus-perumusna di antawisna aya namina teh aya jeripaya para ulama anu nyusun. Tah eta cekape sakitu kanggo mukadimah urang langkah awalnya dina menghadapi ilmu fikih kapayun nya sateacan urang prak dina pelaksanaanna nya di antawisna aya salat, wudu, cai sareng sagarupina sabab ilmu syariat ilmu amaliyah anu memang jelas zahir ya, secara zahirnya. Oke, payun kaya ilmu akhlak, ilmu tasawuf ya, tapi ilmu keimanan biar tadi tempat ranah-ranah. Tilunya pondasina iman, Islam, ihsan. Iman diatur ku ilmu tauhid, Islam diatur ku ilmu fikih, ihsan diatur ku ilmu tasawuf atau nabi ilmu akhlak. Jadi aya porsi-porsi masing-masing. Anu wajib, anu fardu ain, anu memang kurang moal tiasa diwakili. Ayo rek ngaji moal. Moal sampai pangwakilan teh, moal geus wakilan ari ngaji moal. Tah sakitu wae anu biasa diatur. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparingan hidayah ka urang sadaya sehingga pengen ilmu manfaat dunia wa akhiratna senantiasa urang aya dengan lindungan Allah, senantiasa oge urang kahirupan urang sadaya pinuhan ku kabarokan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin wallahu a'lam bissawab. Ilahi lastunil firdausi Gusti teka jisim
wa sallim wa barik wa sallim amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karimi wa 'ala sultanik. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa bi'alimna wa Orang dapur.